Bismillahirrahmanirrahim. Paslun ari ieu eta hiji pasal. Tasdidatul Fatihati ari pirang-pirang tasdidna Fatihah. Arba'a asyarata eta aya 14. Ulah dinomorkeun lah bisi gejlognya. Bismillahi ari tasdidna 8 bismillahi fauqal lami eta tetep dina luhureun lam. Ar-Rahmani ari tasdidna 8 Ar-Rahmani fauqal ra'i eta tetep dina luhureun ra'. Ar-Rahimi ari tasdidna 8 Ar-Rahimi fauqal ra'i eta tetep dina luhureun ra'. Alhamdulillahi ari tasdidna 8 Alhamdulillahi fauqala mil jalalati eta tetep dina luhureun lamna lafad Allah. Rabbil alamina ari tasdidna lafad Rabbil alamina fauqal ba'i eta tetep dina luhureun ba. Ar-Rahmani ari tasdidna lafad Ar-Rahmani fauqal ra'i eta tetep dina luhureun ra. Ar-Rahimi ari tasdidna lafad Ar-Rahimi fauqal ra'i eta tetep dina luhureun ra. Maliki yaumiddini ari tasdidna lafad maliki yaumiddini fauqaddali eta tetep dina luhureun dal. Iyyaka na'budu ari tasdidna lafad iyyaka na'budu fauqal ya'i eta tetep dina luhureun ya. Wa iyyaka nasta'inu sareng ari tasdidna lafad iyyaka nasta'in fauqal ya'i eta tetep dina luhureun ya. Ihdinas siratal mustaqim ari tasdidna lafad ihdinas siratal mustaqim fauqal shodi eta tetep dina luhureun shod. Siratal ladzina ari tasdidna lafad siratal ladzina fauqal lami eta tetep dina luhureun lam. An'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin ari tasdidna lafad an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin fauqad dadi eta tetep dina luhureun dad walami sareng lam. Cekap. Wallahu a'lam bishawab.